Cara rapi amat ya di luar negeri, pabalaka kieu ca, ai cati. Kumaha ieu nya? Acak-acakan amat, ya ditinggalkan saminggu ge, ieu di luar negerinya. Acak-acakan, eureun imah pabalatak bae nya. Acak-acakan amat ieu di dieu. Kok amatnya di imah kan ai sapunya. Acak-acakan amat iya di imahnya ditinggalkan di luar negeri, masya Allah bae. Pabalatak nih acak adut sama mana saya runtah. Aduh, balik di luar negeri encan sempat timu babaturan, malah pegawai numpuk. Pabalatak di imahna. Rape deh, can sempat istirahat, beberes bae terus. Mastikeun deh nya, si Titi geus datang apa encan ya ti ditu luar negeri. Si Titi aya euweuh nya. Coba anak nengok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana si Kiwongnya? Aing teh selain acan gegeran jangan kan si Titi. Satu rame. Saya teh tanggungan kebel bae. Emang ngesalin saya tak. Coba kabar itulah. Sini nanggungan diharap saya tak. Ongkoh beureunnya. Make kaos kidong-kidong ge, ih kotor amat ya. Bang. Hei, dai. Aduh, kebel. Aing salin heula pan. Aing teh selain acan tuh bikin tas. Ah, teuing dia mah, aing paling geus kebel dia mah. Pan aing geus kebel. Timu. Teu timu. Aduh aing ngarang. Pancak berapa ya? Hah? Ayo, terus itu sok deui jadi tuh ayo. Hah? Ayo, ayo. Eh, kumaha tadi luar negeri usim naon? Di luar negerinya? Usim iya, usim tiis. Usim tiis. Ajak atuh urang ke luar negeri he. Ayo, iya moal ka ditu deui. Kunaon? Atuh geus kebel di ditu ge, arake datang. Tadi nama yang ilu kami. Sorangan teh ka ditu. Yang ngasan eta di luar negeri kumaha rasana? Oh nya. Beuh atuh, nya jadi kumaha. Oh nya, gaji gede meureun. Heeh, gede. Jadi dia mah gaji mending leme lah. Dia we di sini. Ayo nya. Ayo tuh ngobrol bawa orang. Sendal mau gua dia mah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta barudak ti datang. Atau eta Kiwong. Eh, jauh datang. Ayo, saya jadi beda, eh. Atuh ngontrol, cek urang datang encan ya Titi, orang geus datang. Ojo, jadi tuh seberapa tahun? Oh, berapa tahunnya? Ayo meureun 2 tahun mah nya gitu. Lalu jadinya tadi tadi yo. Di jalan dan jadinya mah. Tuh mah. 2 tahun ya 17 tahun. Jalan lah. Di sini kan? Hah? Di sini. Untuk amat seberapa tahun? 17. 17. Dia seberapa tahun jadi tuh? Jakarta. Hah? 5 tahun. 5 tahun. Berarti ngan aing doang ya, nu kebal. Lembur. Lembur gue kalau ngangon wae. Hah? Ngangon naon? Ngangon simet, ngangon wae. Simet di angonnya. Heeh. Anehnya, kok simet di angonnya? Wongnya aneh tuh, maka tawakna mending dengan bae. Iya. Ngangon simet, ngangon wae kami mah kalau Di berarti ngitungnya. Leuweung bae. Balanya. Aya naon di garaneng di jeronya? Dong aya tamu ieu. Oh, ja aya tamu nya, tamu ti mana ieu?